Dina raraga mieling poean wanoja internasional masa simpul puan nyorang unjuk rasa di hareupeun gedung sate kota Bandung poe Senin berang 8 Maret 2020 hiji antukna mangpuluh-puluh pangdong sok diorasikeun kawasan PKS Turta RUU PPRT cabut UU Cipta Kerja tepi ka eureunkeun kriminalitas aktivis pagawe wanoja. Eta unjuk rasa teh dilakonan kumang puluh-puluh aktivis anuka bengket dina simpul puan di hareupeun gedong sate kota Bandung poe Senin berang 8 Maret 2020 hiji. Dina eta unjuk rasa mieling poean wanoja internasional teh masa ngebrehkeun mang puluh-puluh pangdong sok diantarana sahkeun RUU PKS, sahkeun RUU PPRT, cabut UU Cipta Kerja, eureunkeun kriminalisasi aktivis pagawe wanoja, bebaskeun aktivis pagawe Aan Aminah tan aya sarat, tepi ka tumpes lampah ka tideresa anu basisna gender online. Pencobaan untuk perempuan, di mana sampai hari ini bahwa perempuan masih ditindas. Di Namprona, eta unjuk rasa teh dilakonan kalawan damai di hareupeun gedung sate kota Bandung, anu dijaga kalawan rekep ku aparat keamanan. Budi Hartati, Bandung TV.